Kudu ngopi guys. Jenuh di jero wae guys. Raja Ender. Si Obos teh di mana nya euy. Oh, di draw di dieu. Eh, Bos. Iya. Jauh-jauh ti kawalu tadi jeung saha teh? Urang sorangan, Bos. Sugan teh jalma hungkul sok gering teh. Nya gering da aing teh jalma sia teh lain bayawak. Nya waktu keur moyung-moyung dasar dua jalma hirup aing ge. Oh, heueuh nya Obos teh jalma nya euy. Sugan aing teh heueuh bayawak. Emang naon aing bayawak? Ini sorangan aing apa kagak? Urang sorangan ngaku, Bos. Ya, Mang Apif jadi ka dieu dianterkeun Mang Apif. Eh si Acil tidak aja. Si Acil sibuk nama. Tak urang ka dieu sorangan. Urang mau buah ka dieu, Bos. Yang itu aja sok dieu aja bisa capek istirahat lah tuh. Neng kopi bisa aya kopi-kopi tuh kue loba aja. Ada eta mah mawa naon? Yo, atuh Bos istirahat tuh aku ngopi. Mau buah urang, Bos. Ya melon gitu ya, semangka. Teh peso teh. Eta peso tah. Repot-repot cuma aja jauh-jauh karena di dia mah buah-buahan malu banget. Tuh Bos lah repot, Bos. Eh ini tuh pakai peso. Heuh, urang mau buah ya. Eh jeruk kayak semangka aya melon. Mana kita semangka mau bu? Wah, tinggalan buah. Urang saan heula jerukna euy bisi haseum ieu. Haseum teh ja. Eta jerukna teu gitu. Aduh, nyeunah we. Amis. Amis ja. Mantap ya mah. Nyeh, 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 nyeh. Mau naon kok eta jaman aja. Jeruk jeung melon terus masan sama euy. Nah, bener bener gitu. Jeruk masa ngeunah tapi semua haseum, seger tapi Asaan ceu melonna. Amis teu? Wah, ieu mah. Sigana ngeunah anjir. Wayah kieu bener melon. Oh no. Ja, amis melonna. Mantap seger amis atuh. Meledos ya mah. Amisnya ja. Sia jauh-jauh ti kawali teh eta manjut melon jeung jeruk teh jang aing atau jang maneh. Dihakan kabeh ku sia kabeh nih. Heuh tadi nama jeung Obos anu urang diasaan heula. Bisi asam lambung ka Obos ke beunang deui kan ieu bisi haseum gitu. Tapi ngeunah Bos. Jadi geus we tuluykeun ku urang heuh. Ah sugan goblok sama aja jauh-jauh teh sugan terek mere jang aing. Geus we hakan kabeh teh jeung cakangna. Ah beredan. Jeung cangkang mah. Cangkang ieu. Paham Bos cangkang mama. Ah bener si raja mah edan. Sugan teh jang aing. Hak cangkangna ge dihakan.